Kamu ke di mana? Aiges kamu nanaonan ini aya di luar tangkal tangkil. Sasalad beak cangkang tangkil ge. Oreg. Wanto. Hoi Anggun, emang bener cina kawin? Atuh goblok gira-gira geng nada kawin. Alah. Si Anggun lain maaminkeun sugan be sia dibawakeun. Si Anggun lain maaminkeun sugan be sia dibawakeun 10 juta. 10 juta. Wanto. Anggun si lain maaminkeun sugan be sia dibawakeun puluhan juta. Anggun si lain mah diaminkeun sugan be sia dibawakeun puluhan juta. Si Anggunnya kerang kumaha lamun sia kawin isukan. Si Anggunnya kerang kumaha sia lamun kawin isukan. Ai jodoh. Ai jodoh isukan. Pan. Pan cenah gering. Oh, bukan kita nggak kieu. Anggunnya kerang kumaha sia lamun isuk aya jodoh. Masih lamun isukan aya nu mawa aya jodohna. Tuh tadi ke kitu. Itu lah kitu ya. Ayo kitunya Sarah. Di manyege sih ngomongna. Si Anggunnya kerang kumaha lamun isuk aya jodohna. Atuh sabodo ari tendana apa amin sia mulai. Wanto. Atuh sabodo ari daekeun mah. Posisi awal. Atuh sabodo ari daekeun mah tendana ti di kaci kandel laju tanggapan 7 peting. Tanggapan. Atuh sabodo. Pam. Balik. Atuh sabodo ari daekeun mah tendana ti di kaci kandel. Anjing. Sesalad ai kitu sia sebagai non hayang tendana di dieu ka Cikande. Laju tetanggapanna hayang 7 peting. Baba. Sesalad ai kitu sia sebagai non hayang tendana di dieu ka ditu. Mana? Mana sing? Hah? Kamana, Pam? Ai kitu Pan. sesalad ai kitu sia sebagai non hayang tendana di dieu hayang ka ditu. Ih, ti dia kaci kande. Iya. Sesalad ai kitu sia sebagai non tendana di dieu hayang ka Cikande. Sesalad sia Pan itu. Kami laki tuh sih. Ih. Kagok. Sesalad ai kitu sia Sesalad ai kitu sia sebagai non hayang tendana di dieu ka Cikande. Laju tetanggapanna hayang 7 peting. Toblo piraku aing ngalaloworakeun tetangga. Tenaga kan. Tuh. Toblo piraku aing ngalaloworakeun tanaga batur. Hei Anggun, emang di situ nya pan kuari mah keur musim jobna turul. Ih, Dulur. Job turun. Job. Kenen. Hei Anggun, emang di situ nya pan Hei Anggun, emang di situ nya pan kuari mah keur musimna jobna dulur. Job. Hei Anggun, emang di situ nya pan kuari mah keur musim job dulur. Eta nu bayarana uang sabun, horeng nama sesana. Eta nu bayarana uang sabun, horeng mah sesana di kantongan ku pimpinan. Bisa sana. Atuh same asup, Atupan. atupan same asup kantong sesana. Duit sasana. Atuh same duit. Atupan. Duitna. Atupan same duit kantong. Ih goblok. Atupan same asup kantong. Atupan same asup kantong sesa duitna. Atupan same asup kantong duit sesana. Sesa duit. Atupan same asup kantong sesa duitna. Tuh hojing. Atuh hojing jeung setan, panggung gede, panggung rejing, lampu tembak. Saweran, Ai goblok. saweran di Atuh hojing jeung setan, lampu gede. Atuh hojing jeung setan, panggung gede, panggung rejing, lampu lambak. Lampu tembak. Atuh hojing jeung setan, Atuh hojing jeung setan, panggung gede, panggung rejik, lampu tembak, ai saweran di kangkud bae. salah. Rejik. Rejing. Atuh hojing jeung setan, panggung gede, panggung rejik, lampu tembak. anjing. Atuh
rejing jeung setan, panggung gede, panggung rejing, lampu tembak, ai saweran di kangkud bae. Eta nyapem bisa. Eta nyapem jelemaku bisaan ngakan sesang berlelep. Eta nyapem jelemaku bisaan ngakan kesang batur. Hanya pemainnya nu capek, penyanyi nu capek, tapi nu seubah nu nyumputkeun duit saweran. Honya enggeus mah eta duit saweran di kantongan saparo terus jawabnya Honya etanya Honya enggeus mah duit jawabna jawab. Honya enggeus mah duit saweran saparo. Geus nya duit saweran masih. Oh, Honya enggeus mah saparona duit saweran di kantongan jawab dulur deui. Geus budak, engke mah lamun aya pimpinan dangdut. ngabagikeun. Geus budak, engke mah. Bantu. Geus budak, engke mah mun aya pemimpinan. Geus budak, engke mah lamun aya pimpinan dangdut teu ngabagikeun. Geus budak, engke mah mun aya pimpinan dangdut ngabagikeun. Ngabagikin. Ngabagikin. Geus budak, engke mah mun aya pimpinan dangdut ngabagikeun duit saweran. Geus. Geus budak, engke mah lamun aya pimpinan teu bener ngabagikeun saweran. Halah. Geus budak, engke mah lamun aya pimpinan dangdut ngabagikeun saweran teu bener, hayu urang tapilangan ker tuman. Make. Geus budak, engke lamun aya pimpinan dangdut ngabagikeun saweran teu bener. Geus budak, engke lamun aya pimpinan dangdut ngabagikeun saweran teu bener, hayu urang tampilingan bae ker tuman. Geus budak, engke lamun aya pimpinan teu bener. Bantu. Geus budak, engke lamun aya pimpinan dangdut. Geus budak, engke lamun aya pimpinan dangdut ngabagikeun Sawerana. Geus budak, engke lamun aya pimpinan dangdut ngabagikeun saweran teu bener, hayu urang tampilingan bae ker tuman. Masih mi? Tuman. Geus budak, engke lamun aya pimpinan dangdut ngabagikeun saweran teu bener, geus hayu urang tampilingan ker tuman. Anggun, pokona lamun sia kawin kudu dangdutna. Di kunci lu cahayanya biar nggak turun naik. Anggun, pokona lamun sia kawin kudu dangdutna Nyukalista anu DJ Dodong. Dodong. Anggun, pokona lamun sia kawin kudu dangdutna Nyukalista anu DJ Lodong, Miss Ila Apotik jeung bintang tamu Sukesi Kesrek. Lain Sukesi Barbie. Anggun, pokona lamun sia kawin kudu DJ-na. Anggun, pokona lamun sia kawin kudu dangdutna Nyukalista anu DJ Lodong, Miss Ela Apotik jeung bintang tamu Sukesi Kesrek. Lain Sukesi Barbie. Apem eta DJ Lodong jeung Miss Ela. Apem eta DJ Lodong jeung Ela jeung Miss. Apem eta DJ Lodong jeung Miss Ela Apotik jeung si saha tadi? Apem eta DJ Lodong jeung Miss Ela Apotik. Apem eta DJ Lodong. Apem eta DJ Lodong jeung Miss Ela Apotik jeung hijina saha teh? Sukesi Barbie. Dek teu dibayar uang sabun. Anggun, DJ Lodong mah jeung Miss Apotik. Miss Ela. Anggun, DJ Lodong mah jeung Miss Ela Apotik jeung bintang tamu Sukesi Barbie di Ulahkeun. Anggun, DJ Anggun, DJ Lodong jeung Miss Ela Apotik jeung eta tah bintang tamu Sukesi Barbie ulahkan uang sabun dibere mie 5 bungkus saurang ge hareun. Oh, jangan itu. Gituin ge. Cepetan ge. Aing geus ngumumkeun ka urang kampung dengek ai sim ah. Aing ngumum. Coba apa sekali ge? Kak. Ampun. Si Anggun mah lamun haja cenah ge sawah, lamun anu ngamplop kudu sabun kita hewang.
Ranginang dina aqua hiji. Rangin ngaku. Ranginang jeung aqua hiji. Kejo, sayur sop jeung tulang takil. Kejo, sayur sop jeung tulang lauk. Kejo, sayur sop jeung tulang tali. Kejo, sayur sop jeung tulang daging. Kejo, sayur sop jeung tulang lauk tangkil tongkol. Kejo, sayur sop jeung tulang. Kejo, sayur sop jeung tulang taling. Kejo, sayur sop jeung lauk tongkol. Goblok dong. Kejo, sayur sop jeung tulang lauk tongkol. Halo guys, ini sawah apem nih, banyak kan? Apem beli hasil syuting, bukan asal nipu. Sen. Halo. Sen. Halo guys, ini sawah apem nih. Nih, apem beli hasil syuting, bukan hasil nipu atau jual bunga bangke. Tuh banyak kan, banyak. Tuh guys, tuh 1 2 3 4 5 6 7 8 tuh banyak guys, banyak. Sen. Ini asli loh, bukan kayak si cadel, si makor. Sen. Ini asli loh, yang menghina orang. Bukan kayak si cadel yang menghina orang demi pengen viral. Pengen viral kok menghina orang. Nih lihat TikTok gua, nih lihat YouTube gua, puluhan juta kan viewernya. Tanpa harus menghina orang dan merendahkan. Tanpa harus merendahkan dan menghina orang. Kasian ya si cadel pengen diundang di stasiun TV. Bikin perkara di semua artis. Bikin perkara ke semua artis. Kasian ya Mbak Cadel, bisa nggak sih? Capek loh pura-pura kaya, apem juga capek. Capek loh pura-pura kaya, apem juga capek. Hidup mah mending apa adanya. Hidup mah mending ada apanya. Hidup mah mending apa adanya. Jangan dibuat-buat. Ibadah di depan kamera hanya membuat sia-sia. Privasikanlah ibadahmu. Tangan kanan memberi, tangan kiri tidak mengetahui. Jangan sebutkan nominal. Jika amal tidak mau hangus. Jangan membuat kebodohan. Dengan cara menjatuhkan martabat orang lain hanya demi sebuah konten. Yang ngeprank ojek online. Lu semua suka buat lu. Buat lu yang ngeprank. Buat lu semua. Buat lu semua yang ngeprank ojek online. Suka. Buat lu semua yang sering ngeprank dan bikin dia sakit hati, lu sama sampai